Gupay Asih, karya A. Yogaswara. Gupay, gupay, lain pileuleuyan. Aya anu ditinggalkeun, aya anu ninggalkeun. Mata poe geus manceran, jalan nanjak pinasti ka sorang. Kebek ku kabeuran. Lagu tibelat mawa kabeuran. Sagra pasrah tumarima. Gupay, gupay, lain pileuleuyan tong kewang mawa kamelang. Kudu sadia lain kertunggara, kudu sadia bebenah raga darida. Sabab hirup sakedet netra.